Geura euy. Si Abah buken eh. Si Abah mah teu apaleun jam sakieu mah ningali ku menangis. Tuh. Wah, rusak juga na. Bah. Ari TV kunaon, Bah? Hirup, Bah. Bah. Eh, salah si Abah dia teu nyaut-nyaut ieu. Bisa-bisa kumat pan. Si Abah teu nonton film ku menangis mah. Bah. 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 Abah kunaon, Bah? Bah, ulah kukumatan wae atuh, Bah. Eh, Bah. Bah. Abah kunaon? Hah? Sok carita kunaon ari Abah? Sok ngimpi doang. Ngimpi naon Abah teh? Tadi teh ngimpi gelut merebutkeun kebon. Ah, eta mah da ngimpi, Bah. Atuh Abah jam sakieu biasa nangis di kebon, kunaon sare deui. Mendingan nama Abah geus ka kebon teh. Ulah, daripada kepikiran, mending ka kebon. Mending ka kebon da urang mah ke wae paling nganteran nya. Rek meneran TV heula. Itu rusak. Ya, Tong poho, jam 8 anteran. Oh, mohon, Bah. Awas atuh. Oh, Rek ganti samping heula ieu. Urang rek meneran TV ya, Bah. Topi juga nih, topi kebangsaan can dipake ya. Wis, yang Ya, Bah. lain eta bisa gitu ngomean TV. Bisa atuh, jangan kan ngomean, Bah. Nyieun ge bisa urang mah. Iya, paling ge diomean ku maneh mah malah makin rusak. Biasa Bah eta mah ngebuatkeun. Ah, geus lah. Kemarin ka kebon jadi. Jadi ka kebon. Mangkat heula nya. Kade, Bah, nya. Mohon, tong hilap. Anteran jam 8. Assalamualaikum. Siap. Waalaikumsalam, Bah. Cep, Cep, ulah sare wae maneh teh. Kira gugah teh siang kieu piraku sare wae. Begadang penting Mi. Ulah begadang-begadang ayeuna mah da entos siang lah waktuna gugah. Eh naon? Encep tos kengkatan jodoh Encep. Encan Mi aya ge kamari ge nu dua lah. Arembungeun. Ah piraku arembungeun. Kudu boga duit bae ayeuna mah sigana kudu boga modalna heula. Atuh ayeuna mah kieu bae nya. Itu bae tanah Umi jualnya nu di kaler heeh. Ngan ulah nyorobot ka tanah anu batur, mi HP Umi mah nya nyorobot ka tanah anu batur sa. Naon sapacul oge mi HP Umi mah nya nyorobot ka tanah anu batur. Anu di kaler. Anu di kaler eta bae lah nu dijual teh nya. Heeh, nu batesna nu tangkal manggah teh nya. Tangkal manggah heeh nah eta nya. Eta mah geura ka itu ka kebonnya, geura ukur tempat Umi teh nya. Heeh. Geura icalah nu benar gitu. Atuan ka cai heula. Heeh, geura ka cai heula nya, ka itu geura ibak heula ka itu lah. Geura dahar geura naon kitu tos dahar mah karak engke ka kaler ngukur nya. Heeh atuh. Geura diukur. Heeh, ka cai heula. Ah. Tos daharna. Entos Mi. Ini nama dahar entos. Heeh. Ini mah langsung ka itu we kabar atuh ukurnya eta na. Heeh, ayeuna berangkat. Atuh doakan nya. Heeh, didoakan. Geura aya anu siap lah. Heeh. Iya, Bah. Weh, Kemana? eh, kebon ah. Ka kebon. Eh, kabeneran nih ka kebon. Tapi gadeung heula. Naon? Jangan topi euy, eueuh. Ieu topi ya. Astagfirullah. Tuh. Ih. Ih, Iya. buka kolot. Oh, kade. Mana? Gede-gede ulin jeung budak leutik bae. Oh, yang budak diajakan dia. Kunaon? Ayo naon? Ari ke kebon. Kebon mana? Kebon ini urang. Apal teu? Anu ma, Heeh. anu ma nu di kaler, Heeh, nu dina mangga. Heeh. Oh, apal kayak gitu. Adik diukur. Kayak gitu diukur kunaon? Dijual lah. Oh, ayo diantar. Oh, Yuk. Ben. Iya be nya. Tos enak. Segera baralik Dulu gitu aja. lah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju naon teh? Nuju sasapu. Biasa ka dieu teh ayeuna? Oh, mohon mohon. Kedap kadinya nya. Sok rareuweuh jadina kan. Bari naon? Ngobrolkeun we di dieu nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, aya naon nya? Meuni rareuwas kieu. Bisa babaraha jam, ieu TV teh bener-bener tuh. Aing mah geus beurang si Abah can dianteuran. Oh, Mac Beper mah aya langsung anteran heula Abah ah. Eh, Teh Dila. Sok calik teh. Ya, mangga. Aya naon teh? Langsung we kana intina nya. Kunaon? Harita teh betah wae dikieukeun ku Aepul, teu aya kepastian. Henteu teh, abdi ge nya teu betah atuh dikieukeun wae mah ku Aepul butuh kepastian kan. Terus urang rek kumaha? Atuh geus we tanya ka Aepulna bade milih nu mana, Neng sih pasrah wae arek nu mana-mana ge. Heeh nya da kumaha atuh? Tinggal manggihan Aepulna nya. Mohon. Urang teh titah ngajual tempat ku kolot. Tadi teh ah. Di handapeun itu mangga. Wae geuning Aepulna. Apa lika? Heuh nyaho kabogoh maneh. Urang saduan oge. Heeh. Ya naon teh? Ya, A. Urang teh saduan butuh kepastian. Ya, A. Kepastian naon atuh ieu? Ya, maksudna arek meuli saha, da ieu mah urang dua nu sepakat meuli saha oge. Akan ku sia tah. Kumaha ieu? Tapi na Ah, eta mah urusan sia. Sekalian wae langsung nikah. Lah, cek nempokeun bae di dieu lah. Ini gitu lah tuh. Ari Neng kabaratan saduaan ku Aa dikieukeun. Nya heueuh atuh. Atuh teu betah dikieukeun wae mah butuh kepastian. Pul, pul. Enggak mamam. Kageng sia, kieu wae atuh ayeuna mah. Urang kan bingung kudu milih nu mana. Urang hayang kasaduaan sebenerna mah. Hayang masih keneh Neng teu kabaratan mah hayang kasaduaan. Ya teu bisa atuh, A. Kan moal mungkin nikah dua-duana. Atuh daek urang mah nikah dua-dua, nu penting mah maranehan daek ka urang. Alih nya alih. Butuh kepastian wae nama rek nikah jeung saha, rek milih saha. Sok Ayo atuh. Pul, geura pilih Pul. Sih, ngomporan bae ka ieu. Oke atuh ayeuna mah kieu wae Neng nya. A bakal milih salah sahiji. Tapi nu hiji lamun teu aya nu dipilih, ulah nyeri hate nya, omat mi HP. Kieu we ayeuna mah A milih ieu nu Sarwiti nya. Oh, Aa milih Neng. Nya atuh, tapi Neng mah hayang langsung nikah. Nya atuh langsung nikah kira aku nuk bobogohan bae dah. A ge geus hayang nikah. Gandeng sia. Nya, nuhun atuh. Neng, hampura nya. Eta Epul milih teteh. Terus kumaha? Ikhlas teu? Mohon teh dihampura. Neng ge bakal ngikhlaskeun. Kumaha? Neng bahagia nya. Neng arek uih heula. Oh nya atuh. Hermina hampura nya. Ku menangis membayangkan. Yo, sekedap. Yo, yo, yo. Nah, Neng, eta teh bukti ti Aa bahwa Aa teh serius ka Neng. Isukan beureun tinggal ku Aa jeung bapa di ditu dinikahan Neng nya. Ih, kawin dak. Heeh. Enak. Aa jeung Amedi bade nganter ka kebon heula nya. Oh, nya. Manehna aya peryogi Neng euweuh heula bae atuh nya. Oh. Mohon. Anjing diantosan nya aya di bumi. Iku mah tuh. Ngadinya. Mohon. Ngadi. Yuk, Mas. Kawin banget. Tah, ieu manggahna. Tah, di teh ieu tempat maneh tadi tuh tuh ke belah dieu. Yo yo yo, sekedap bah, nyarap dulu bah. Yo, sekedap. Yo, bah, nyarap dulu bah. Datang bah. Si Kasep oh ya kieu geus datang. Lama, dah enak bah. Gara-gara buka ya, lapar sih tadi. Hah? Non. Ih, salah mau sugan bah. Ah, si kampret aduh. Aduh, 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 salah bawa bah. Bener boga anak teh mah. Teu cereug. Balik dia tuh bah. Balik di, balik di, balik di, balik di. Ya tuh. Gerasian heula. Balik di. Teu cereug budak. Bah, itu saha bah? Heeh. Sahanya eta? Oh, si Medi bah. Kena raonnya itu teh. Oh, baturan mana lin eta mah? Coba teh yang bah ya. Ayo teh yang dah. Yuk. Yo, sekedap yo, sekedap med. Kenaon med. Waskeun sih. Medi kenaon med. Naon bah? Keur ngukur. Ngukur taneuh di Umi Medi. Taneuh. Oh, taneuh. Ieu mah taneuh urang. Taneuh Umi Medi ieu mah. Mana si Medi mah eta belah dinya tah. Belah dieu urang. Nu urang. Urang si Medi ieu mah. Urang si Medi ieu mah. Urang si Medi ieu mah. Taneuh urang si Medi ieu mah. Itu sia. Wah, astagfirullah. Wah, mabur bae. Mabur. Wah. Wah. Anjir sia teh. Aing teh kieu. Wah, wah. Wah.